Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang mulangkeun deui ka tineung mitra ngadangukeun dongeng-dongeng kapungkur anu didongengkeun deui ku Mang Barna. Mitra, sumangga nyangakeun. Carita anu bade digarap ku Mang Barna nyaeta Si Buntu Jago Tutugan, karangan Bapak S. Sukandar. Mitra kaum dangu, nyangakeun Si Buntu Jago Tutugan. Mitra kaum dangu, hanca anu katuna waktos dinten kamari upami telepat mah dugi ka geus teu nolih kana narempokeun lantaran pakeanana ribeg barasih jabalal dok kotor pinuh keuleutak balong atuh andingan ukur tetep ngajanteng bari nyusutan getihna nu ngalemereh tina liang irungna panona teu leupas ngawaskeun jangdana nukir ngagedig bari ngagusur nyeis numes-mes ngaliukan katukang bari cari nakdak pinuh cimata. Sokah kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu sugante geus we perkara eta teh moal aya buntutna. Tapi teu kitu. Lantaran sadatangna ka imahna teh jang. Lantaran sadatangna ka imahna teh Jang Husen terus wawadul ka badega bapana nu ngaran Ki Jalal. Akon-akona mah manehna teh disiksa ku Ani. Pedah ngaliwat ka hareupeunana teu pupuntenan. Nepi ka manehna dialungkeunana ka balong sarta manehna ngurihit ka Ki Jalal supaya dipangmaleskeun. Sarta lamun hasil bisa males ka nyeri, tangtu Ki Jalal teh bakal diburuhan. Tapi cenah ulah geruh ka indung bapana. Kukitu teh amah sieun ka emper-emper marga lantaranana, da piraku ku Pa Haji Qodir teh teu diuruskeun ka Pak Haji Sobana. Ari Ki Jalal barang dikumahaan ku Jang Husen teh jojol haripeut bae. Lain teu ngadenge yen Ani teh nu geus dikocap jajatena lain bantrak-bantrakeun nu geus hasil bisa ngaburak-barik begal-begal nu kaitung jaradug. Nganya eta Ki Jalal teh bawa ningkabita kupu pulurna. Jabati duit jeung pare teh ogerek dibere pakaian sababaraha pangadeg nu antukna manehna jadi nekad. Eleh meunang kumaha engke teu wani ti hareup pasti bakal dibongohan ditukangin. Pokona mah asal bisa nyelakakeun bae pikeun nadunan pamentana Jang Husen. Isukna gidig bae Ki Jalal kaci pancar. Bedog ponokna geus nyolegreng saliwatan mah teu temong lantaran kahalangan ku sarungna nu dibeubeurkeun. Gampang mun aya nu nanyakeun mah api-api rek neangan Jang Husen. Atuh mun kabeneran bisa papanggih jeung Ani di nu simpe, moal asa-asa rek jakuk bae dikadek dibongohan. Kawasna bae kabiruyungan ku milikna Ki Jalal teh da eta we barang manehna keur ngagedig palebah kebon awi nu anggang ti lemur ari rong heap teh ti hareupeunana Ani ngalenghoy. Kabeneran
papagna teh dinu simpena kerep gue canaon-naon ge kijalal teh geus ratug gancang manehna ngaraga perah bedogna bari panona mureleng ka Ani ari lar papaliwat janda parah deui serepet bae manehna mesat bedogna sarta teu panjang omong deui hiuk bedogna diheumatkeun sasangkleng naker nurek dihanca teh sirahna pisan supaya teu loba pamolah meureun sakali jekek oge Ani teh moal bisa menyat deui. Nah atuh anak hiuk bos bedogna hanca angin lantaran sasaranana ngadadak ngaleungit. Ani sakilat naker ngalelepkeun badana ngabarengan ngagirirna awak nalik ngenca kira-kira 45 derajat. Bari sret suku katuhuna ditarik ka tukang puguh we ari breh teh gigirna Ki Jalal nu molongpong mani kosong daya aling-aling nu ngahalangan sarta kaayaan posisi badana keur doyong ka hareup sarta teu anta parah deui hiu jekuk bae leungeun buntung Ani teh ngahanca kana iga burungna nutu merapna kaki Jalal kontan manehna ngoceak teu beda tinu ditotog guhalu beusi galeong gabru bae manehna namru bari gegerungan. Heh salah sorangan cacakan lamun tadi keur waktu pasaran og manehna teu ngebrehkeun bubuden dicurigaeun mah Ani teh moal gampang-gampang jol-jol bisa ngepeskeun panarajang kalawan babari naker. Tapi geus kitu we meureun dasar Ki Jalal kudu ngaranapan apes diri. Bongan manehna sorangan teu bisa ngawasa emosina. Panon make mureleng. Oge leungeuna make ngaragamang kana perah bedogna nu pikeun Ani mah. Sakitu oge geus cukup kudu waspada sarta hati-hati. Ani teh sanyana henteu nyorangan. Tapi duaan jeung Adria. Harita Adria mah nyimpang heula ka nu bala lantaran hayang Kiih. Lain deui manehna ngarasa kagetna sarta reuwasna. Barang ngadenge nu ngoceak sarta kadenge sora nu ngagedebut kawas aya nangka asa krag-krag. Ku kituna ngagentak manehna luncat ka tengah jalan. Ari breh teh manehna mireungeuh nu keur ngajoprak bari gegerungan. Padahal Ani teh harita teu ngagunakeun tanaga sapinuhna. Hoi, hoi, kunaon baraya? Bet kawas budak gugulingan di kebon awi, kunaon? Cek Adria ngeyehkeun. Nanyana estuning sangeunahna naker teu beda tinu mupuas. Sarajan bener manehna teh tacan nyaho pasualanana tapi mana ngajurah roh oge bari disanghareupan ku Ani nu keur ngabedega tangtu eta jelema teh geus nyieun peta kurang ajar ka Ani. Dah dikumahakeun sarajan Ani lucunya ngadon ngaringku kawas pusing atawa begu nu keur neangan cacing. Cek Adria deui loyong manehna nyampeurkeun ka deukeut Ki Jalal. Eukeur mah ngarasa nyeri katurug-durug hayoh deui make digeuh-geuikeun aji ganu ngahinakeun naker. Atuh Ki Jalal teh nafsuna jadi ngagugudug engkoh da arisa nyana mah teu parna-parna teuing manehanana dengan ieu mah awahing ku kacida reuwasna we. Ku ajaman tadi rek narok hulu tapi akhir-akhir kalah ka iga burung manehna. Ditotog ku halu beusi nu matak barang mireungeuh suku nu ngadeukeutan. Teu anta parah deui bedogna nu masih keneh dicecekel teh hiuk bae disabetkeun kana babajeg Adria. Hehehe pusing teh aya keneh hojana geuning geu. Cek Adria
bari ngakentak luncat ka gigi rebis bae manehna kudu ngaranna pantan padaksa saumur-umur. Alah, ucap-ucapan teh sia mana gari hal teuing hayang modar kali urang tarok hulu sia-sia. Cek Jalal bari ngagurnya alahudang. Nafsu na kagila-gila bari terus medengkring kawas heueuh sugih kawani. Pokona mah inget kana buruhna di Jang Husein ke teh nu antukna manehna jadi nekat. Tak kabur teuing bego. Rahasia teh malakal maot kitu nu purah nyabut nyawa. Nah tuh sia tadi teh kalah kanyungkur ha. Kaditu lalu tuh ka kebon sampe atawa kaditu tuh ka pipir lisung tuh. Meangan cacing mah lain ngadon sosongkruk di kebon awi. Cek Adria ucap-ucapanana teu kurang-kurang matak peureus. Puguh we tuh meratna kaki Jalal teh lain deui matak lungleng katur lengan. Awak ngagidir pinuh ku nafsu beungeut beureum eceuy teu beda ti tamaga. Daun ceuli panas karasana lir disebit sarta ngungeng katorekan. Nu antukna teu antaparah deui. Sabrut bae manehna narajang ngaheumatkeun bedog ponokna bari dibarengan ku gorowokna nu handaruan. Aye sia jodet urang teh trek tahun teu sia teh ulah sinapa cagreg sia. Naon teh bedog si cepot ka dieu? Ku aing mah moal burung teu digayam. Adria ngagentak jingkrak. Beuk. Leungeun katuhuna ngababuk ti geulang. Jekuk. Leungeun kencana mah pegcukang irungna Ki Jalal. Slik. Bedogna murag. Jari jeug. Ki Jalal rek ragrag. Kontan manehna ngagero bari letahna kutap ketap lantaran aya nu asin-asin kana bibirna. Sing oreng getih tina liang irung campur jeung umal. Uninga umal. Bukhara. Aya karasana baraya. Cek Adria mapanas lawan. Ya lo usia. Cek Jalal teu ngurus dikanyeri. Sabrut deui. Manehna narajang ngasupkeun jurus timanganten meunang guguru ti nagaraten tapi Adria oge teu cileureun ngagentak manehna ngawangun gerakan tapak jalak meunang guguru ti Ani. Peureut Ki Jalal teh digilekeun ka katuhu ku leungeun kencana. Sabrut. Aduh. Ngacai belah rigi, aduh ampun ya. Bereup Adria nyebrut dihanap jebrod ngahanca dada. Dayak dag rek rebah ka tukang bari dua leungeuna roroesan. Hiu jedak deui. Hiu jedak deui leungeun kenca Adria ngababuk kana sirah. Bisa-bisa ada ikutu urna nunga beset dada ditoron gitu maki Jalal teh. Teloba ada ipamola. Gebru bae maneh nanga gedebut ragragna nangkarak bengkang. Sarta ari gebut ari kusak gue teusik malik deh. Gering tepira pengawasan asanes kumat cerah tadi teh ngawitanan aja gak nih? Cek Adria. Nah hehehe, saterusna manehna Malika Ani nanyakeun kumaha mimitina. Waktu papa liwat tadi teh Pak. Ari nongong ari hiuk we ngadek ngabongohan. Teu uyahan atunya. Urang mana sareng ngadi yeuh. Asana teh cucungahna keurnya. Duka Pak iya. Tepang oge name ayeuna. Ah nya leres kurang ajar atuh. Adria bari ngareret kaki Jalal. Terus kumanehna disambeurkeun maksudna mah hayang leuwih sidik kana rupana.
Tayoh kapadutna keur dodong siga waris ya. Sekadria nyarita deui sanggeus manehna nelek-nelek kana rupana Ki Jalal. Saeutik oge manehna teu nyangka yen Ki Jalal teh teu usik-usik sote lain kapaehan. Tapi ngahaja we api-api teu eling supaya teu terus dihanca kunu jadi lawan. Numatak barang Adria geus nongong rek nyampeurkeun deui ka Ani, sakilatna keur Ki Jalal meta ngagunakeun sukuna dipake ngael suku Adria nu harita keur ngalengkah. Atuh teu ampun deui salontot geudebut wae Adria nangkuban. Geus kitu mah parejat Ki Jalal teh hudang ngajerek-jeg nangtung. Aduh, ngabongohan sia kurang ajar. Adria ngagentak deui hudang. Ari ngarampak kana tarang ngadadak aya nu ngajenul segede nog hayam. Kawasna bae neungar batu. Sabab pinter sabab unggul baraya. Lain pinter atuh adol curang sia deuleu. Adria baka tingku kacida nafsuna teu tatapa sini deui. Sabrut bae manehna narajang ngasupkeun jurus landak nobros gunung. Warahan ti Ani kene. Nah atus ya cileureun codet. Ki Jalal bari ngaheheh teh rikat manehna ngagilek nyerong. Gerawal leungeun Adria nu keur nyewuk teh ditewak nu maksudna mah rek terus dicentok. Tapi Adria leuwih ti heula geus bisa ngajudi kana maksudna nu jadi lawan. Nu matak barang sasaranana ngaleungit nu ngajadikeun tonyokanana poos. Ngagentak leungeuna ditarik deui gilek nyerong ka katuhu bari ngangsrodkeun suku katuhuna ka hareup geduk siku katuhuna geus hasil dibadugkeun kana careham kenca nu jadi lawan jorelat Adria dina gerakan pangalmuih sakilat geus celok ditukangeun Ki Jalal sarta teu antaparah deui hiu. Leungeun katuhuna diheumbatkeun nu saterusna ngagejret kana punduk musuh. Salontod gabru. Ki Jalal nangkuban porolo. Manehna ngudalkeun eusi kadutna jaba punduk mah karasana asa botong. Hayoh geura budi deui sia kunjung. Cek Adria bari nyampeurkeun anu keur babalongkengan. Ki Jalal ripuh-ripuh oge maksakeun hudang. Jadi jeug nangtungna masih keneh gagaleongan ret manehna ka Adria nu bangun rek ngahanca deui. Hayo sia monyet. Masih keneh panasaran? Hayo sia. Cek Adria morongos teu beda tinu rek neureuy buleud. Mitra kaum dangu diteruskeun ge geus aya untupan. Kukituna Ki Jalal teh terus bae unur-unuran bari pupuringisan. Sarta ari lila-lila mangagentak manehna balik kanan. Barangbeng bae lumpat teu sirikna notog-notogkeun maneh. Geus teu ngurus di kanyeri, geus teu ngurus di kawirang, oge geus teu inget kana buruhan nu dijanjikeun ku Jang Husen. Pokona mah manehna kudu gancang nyalametkeun diri. Lantaran manehna ngarasa yen wawasena teu mahi dipaksakeun oge ulah-ulah manehna bakal kaleungitan sira. Si kasabalan teh tayoh teuing kapatutna. Woyoh! Cek Adria bari ret ka Ani serengeh manehna seuri. Ani atungan ukur males nyerengeh. Ret ka Ki Jalal, geus jauh naker. Ukur ka temong bujurna bae ampul-ampulan. Teu beda tinu diberi ku Bagong ngamuk. Ngarasa giris ku lelewana Adria nu memang rupana oge geus matak pikas yeuneun anu borangan. Geus kitu mah teu loba polah deui. Terus bae Ani jeung Adria ari nit deui nuluykeun lumakuna
harita teh maranehanana rek ka pasir cadas gandung. Ngahaja jalana teh henteu norobos. Tapi nguriling kaleles itung-itung bari jalan-jalan. Nganya eta hayoh make dipanggihkeun jeung Ki Jalal. Nupikeun Ani atawa Adria oge ieu teh geus mata kaget deui bae. Lantaran teu katepi ku ati, teu kahontal ku akal. Naon nu jadi sababmu sababna nu matak eta jelema teh ujug-ujug narajang ngabongohan. Padahal papanggih oge kakara harita pisan. Mitra kaum dangu tina perkara babadamian jeung Mad Tasim Katut Kemet sarta Bopeng Tea. Ku Andi teh tacan bisa dilaksanakeun. Lantaran manehna kaburu kaganggu ku urusan nu aya patula patalina jeung Nyi Eis. Bakuna mah manehna teh hayang bisa nepungan heula jang dana supaya ulah kateterusan ngabaeudanana lantaran nepi ka ayeuna teh manehna tetep bae siga anu neundeun hate teu ngeunah. Boh dinarinatna atawa kiceupna ngebrehkeun ka ceuceub anu pohara. Ngan nya eta ari rek dibawa nyarita teh tacan aya kasempetan. Nu dimaksud teh hayang rineh paduduaan. Jeung Nyi Eusna ayeuna mah lengkap pisan papanggih. Taksiran bae dicaram ku Jang Dana supaya ulah kaluar ti imah. Moal ari dicaram ku Pak Haji atawa ku Ibu Haji mah lantaran lamun dititenan sikepna ka Ani masih keneh tetep kaya robahna. Kukitu teh mah sanajan Jang Dana oge moal daekeun ngadoni. Da piraku Nyi Eus teh bakal cicingeun pasti bakal dicaritakeun nu sabenerna ka Pak Haji atawa ka Ibu Haji. Kukituna Ani teh jadi asa teu puguh laku. Mineng manehna ngadatangan Mang Amir atawa Adria. Nya eta susuganan bae bisa tepung jeung Nyi Eus. Tapi luput tara katemo ngulampreng kaluar malah tara kadenge sora-sorana acan. Kawasna bae ngajejempe maneh numpi di kamarna. Tara kaluar aya namanya binya, Nyi Eus teh. Nyeta tara katinggal kaluar Jang Ani. Hari aneun we Jang Dana mah nya. Cek birah. Nu memang geus nyaheun kana naon-naon nu geus kajadian ditamakan balong teh. Lantaran ku Ani geus didongengkeun. Muhun bi. Kanggo abdi mah jadi bingung we ayeuna teh margi Jang Dana sapertos anu teras nu teuli. Namung aya saena Jang Ani geuning Cep Husen teh tara aya ka dieu deui ayeuna mah. Sumuhun kituna mah bi. Mung nyaeta sing sarwa bingung kanggo abdi mah. Irah, irah. Ngadadak kadenge Pak Haji Sobana ngageroan ka Bi Irah. Kah? Irah ngacentak ngerojol ti dapur. Ngarasa reuwas oge puguh sasatna keur ngupat. Bieu siga aya Ani Irah. Sumohon aya juragan Haji. Jeung juragan ieu. Mangga. Irah asup deui ka dapur teu lila kurunyung Ani nyamperkeun ka Pak Haji. Nyolongkrong ka hareupeunana bari teu nyarita sakeme. Kukituna mah sarua na jeung Bi Irah pada-pada ngandung kareuwas anu pohara. Sok sieun carita anana kadenge. Kabeneran we ini bapak teh puguh talina mah rek nita nyusulan. Andur Ki Adria ka Cikemulan. Dititah muguhkeun bako ka Ki Tohir. Ayeuna pak. Nya kiraguan we di dieu. Jeung atuh ka dapur bisi hayang ngopi mah ka itu. Dupi Pak Iyana tos di pasian terang gitu pak. Nges manehna ayeuna keur ka imahna heula. Bade dibujeng we ku abdi ka Bumina tuh. Arna moal ngopi heula. Cek apa? Mitra. Gue ngagugu ka hayang mah ieu teh memang hiji kasempetan nu kacida hade na pikeun bisa papanggih jeung Nyi Eus.
Orang kaya harita ari reteh ani nempo kajang dana nunga gentak norojol ti jero. Temong budina mani bakatut hasim taya siruanen daun. Nyakin wea tuh. Ya lumayan ani ya, ya, ya. Kang Abdi? Nya. Dak, ya dia manggis dibere tadi. Hatur nuhun atuh pak. Ulah ngampleng atuh ani adik adia teh. Aya dahareun meureun disadorkeun eubeuh mah wayahna. Ya. Cek Haji bari neuteup ebreh geterna sora teh pinuh kunada kanya. Mangga pak. Ani nemalanana bari tungkul. Lain serab ku Pak Haji tapi nyingkahan sorot panona jangdana nuhurung ngandung kaceceub. Ajong atuh buru-buru we ka itu. Kagi Adria. Oke ulah leleda di jalanannya. Geus reng saya mah gancang we bali. Mitra. Geus kitu maleos ani teh ini treka imahna Adria. Saeutik oge kumanehna teu katiten waktu tadi meh bareng jeung Norojona jangdana kaluar. Tina sela-sela panto imah aya nu keur nogel ngintip nempokeun kamanehanana. Mataya lian tinyi euis. Sarta barang kumanehna kanyahoan jeung ani reka imahna Adria ngagentak nyeulis kaluar make jalan tukang saterusna ngabalicet ngajug-jug ka imahna Adria sangkaan jang dana mah adina teh keur jongjon bae ngadedempes di kamarna barang jol teh ani ka imahna Adria atuh lain deui kagetna barang mireungeuh nyeulis geus campego di dapur. Tetalang ke gancang kumanehna disamperkeun. Is? Kang. Is, teu asa-asa deh gabruk ke manehna ngarangkul. Gini ngaya di dia, nung. Terang weng, kang, bade ka dia. Is, nyari tanah bari marabaikeun cipanon. Tong nangis atuh nung. Bila ayeuna ningalikeun, isin ke. Sedih atuh kang. Wayah, nawe nung. Sami kang ani oge mualabina. Tersangka gening kang naon teh Elis nasib urang tersangka bakal mayunan jurang tresna anu sakieu lungkawing sareng gurawesna sanggem kang Ani ge wayahna nung cing sabar mukangna atuh bet sapertos anu cicingan bae gening kedah kumaha atuh tatak naon atuh terus terang ka abah duh teu berat waktos-waktos ieu mah is duka engke mah kapayun. Is, atuh bade waksa balaka ka amunya. Ulah waka is. Sabar elanan. Sing percantan ka Kang Andi. Moal is. Dugi ka waktos nama tangtos Kang Andi teh. Moal cicingin. Sing percantan ka Kang Andi. Sanes teu sono Kang Andi teh is. Marga ayeuna pisan ka damio sareng Pak Iya. Andi. Ngareret kaluar memang Adria keur ngajanteng luarin dapur. Keur ngadagoan Andi bari sakalian ngajaga. Bisi aya nu rek nyusulan ka Nyi Eus. Pokona mah ngarasa hariwang ku jangdana. Mangga atuh Kang, wirujeng angkat. Cek Nyi Eus, bari morosotkeun leungeuna. Kitu we eta mah is. Sing percantan ka Kang Andi. Mitra, Andi rek ini teh semu barirat naker. Ngarasa tibelat kanu keur nyeung ngawaskeun. Cacakan lamun teras ka Pa Haji Sobana mah manehna teh kana moal init nya-nya lantaran rarasaan teh keukeuh bae asa aya anu ngabeungbeuratan suku meni hese naker dilengkahkeun kaharti mun dina sajeroning leumpangna teh Ani estuning taya pisan kaberagan sajajalan dengan tungkul ngahruk ari lalemutan mah jauh tinggalin di tukang. Atuh Adria nyakitu keneh kabawakin oge jempling ngaja jempe maneh ngan panonawe nutirireuh ngareretan ka Ani nukir lempang di gigireunana. Nah atuh ari keur jongjon lalempang bari tekecat-tekecet nya geus rada jauh we ti lemur teh rong heap teh ti hareupeun aya nu ngurunyung megna kana hate Ani lain deui karasana. Etawe jajantung oge mani asaragrag bawa ningkureuwasna. Lantaran nu datang teh taya lian tinyi tarsia.
lempang nak rurusuhan kawas nuker manggih kasieun atawa keur aya nu diudag. Itar, Ani ngagero bari deg-deg mayana oge muru. Kang Ani, Itar siah oge ngagentak lumpat ti babaranting, ari nepi ari gabruk bae ngarontok, leungeun duanana teu sirikna montel meulit kana punuk Ani bari ti paparakan. Ani, duh, Kang Ani. Itar, duh, kunaon Itar teh? Kunaon? Repanon Nyitar siah beureum bareng jeung eureuna sora nu leles-lesan nu ampir teu kadenge. Kolosot badana ngarumpuyuk rangkulanana udar lalaunan. Ani lain deui reuasna bari ngagentak nyangkeh cangkeng Nyitar siah. Mun teu kaburu mah pinasti badana bakal namru. Itar, Itar, kunaon atuh Itar teh? Duh, Gusti, kunaon atuh Itar teh? Ani teu karasa deui cipanona terus merebei mireungeuh kaayaan Nyitar siah nu terus ngalempreh dina sangkehanana. Paejah, Paejah, kumaha atuh teh, Paejah? Ani saterusna ngumahakeun ka Adria. Ke jangan ieu. Adria teu wudu ngarasa gembeur oge. Eukeur mah teu nyaho atawa utuhna deui geus puguh ngarasa kagetna mah mireungeuh adegan nu teu disangka ti tadina. Malah dina hatena mah make ngagerentes. Leuh moal salah cenah kabogohna deui wae meureun ieu teh. Kawasna mah geus lila teu diteang-teang. Lain ku loba kabogohna teh Jang Barna nya, Jang Barna Jang Ani. Urang golerekeun welanan di sisi Jang Ani. Cek Adria nyarita deui bari karawak milu nyangkeh Nyitar siah. Geus kitu maregayang dibawa ka sisi, hek digolerekeun di angelan kulahunan Ani. Lila kulisik nyah Nyitar siah beunta. Ret ka Ani nu keur ngalahun sirah manehanana. Berbae-bae cipanon nyurungkuy. Beki lila beki juuh nu antukna mah sagruk bae manehna ngaguguk. Beungeutna disumputkeun kana lahunan. Sedang dua leungeun ti paparekat kana cangkeng Ani. Itar, kunaon atuh Itar teh? Aya naon Itar? Ani saruana di bari ramisa. Duh Kang Ani, nasib Itar tadegi kakieuna Kang Ani. Nyitar siah jongjon ngaguguk kana lahunan Ani. Nah kumaha kitu? Nah Itar teh di benduan ku Tuang Rama? Bari hate mah lain deui ngarasa kagetna jeung bingungna. Pantesna Nyitar siah teh kabur ti imahna ngahaja nyusul-nyusul ka manehanana. Lantaran nandu kana kahayang bapana pikeun direremokeun ka si Jakalara. Sanes Kang Andi, mung duh ampun Kang Andi, kedah kumaha atuh Itar teh? Sumun kunaon atuh, sok nyarios cingleres. Ani ngarasa bingung hek Nyitar siah teh dihudanggeun sinadiu. Duh Kang Andi, Itar teh deugi ka kakieuna Kang Andi ku Abah. Sasatna dipaksa diparabkeun ka si Jakalara kedah daek ngalayana nafsu hewanna. Itar teh ayeuna mah tuh Kang Ani, Itar teh tos diruksak digadah bah. Cek Nyitar siah bari meungpeukan panona ku dua leungeuna, sedang genci panona terus merebei teu eureun-eureun. Kumaha Itar? Dikumahakeun Itar teh ku si Jaka? Ani nanya na sewot bari panon teu sirikna biji kabeh. Sedang napasna ngadadak ngahegak kawas nutas nanya. Leuwih-leuwih ti ngadenge jelegerna sora gelap keur tengah poe ereng-erengan. Di, duh, Kang Andi. Kapaksa Itar teh tiasa bahaja larentos teu tiasa walakaya. Dupi ayeuna duh Kang Andi. Itar teh ari tos janten runtah mah. Ku si Jaka disepak tebenten ti anjing buduk di jarian. Kang Andi, kedah kamana atuh Itar nyalindungkeun diri nyang sangkeun badan sakujur. Upami teu emut ka Kang Andi mah Itar teh tos luas ikhlas bibilasan. Nyitar siah bari gabrug ngarontok ka Ani. Sirahna disusupkeun kana dadana. Cipanona nu terus-terusan ngabaseuhan bajuna Ani. Karasana haneut tembus kana kulit. Kumaha Itar? Itar teh dugi ka kitu. Duh, deudeuh teuing Itar. Mitra,
Pangakuan Nyitar siaharita mangrupa tenggelan batin kacida hebat nak pikeun Ani. Nutum rapna ka Ani tewudu ngalak ketayina nunimulkin laleleusna tulang-tulang sani. Nuhandukna Ani oge murubutkin cipanona. Bari nangkep ka Nyitar siah maniti papareket. Sajongjongan mah dua nanating salegruk pa ungku-ungku. Disaksian ku Adria nu gawenangan olohok bengong. Lantaran manehna mah saeutik oge teu ngarti meus-meus acan. Tapi telila korejat Ani hudang ngaleupaskeun rangkulanana. Panona nu ramisak teh ngadadak buringas. Sinarna hurung matak seber nu nempokin. Sarta peureup katuhu na mani buleud-buleud bae di acung-acung. Bari pokna teh. Jantra. Sato galak oge tara nyatu anakna. Tapi Andi kana pika tega marabkeun anak sorangan kana sunggutna serigala. Jakalara. Awas Andi ka ulah ngeunah-ngeunah. Ulah sambat kaniaya lamun tajan diratakeun rejing lemah. Moal sudah rasaning ati kaula. Ret Ani ka Adria anu masih keneh molohok. Pugue Adria teh. Mana ngaradak murungkut tebeda titi tinggi digebrig. Hatena ngarasa seber nu lain dikieuna mireungeuh bubudena Ani harita. Pokona masieun kabarerangan. Hek dipake meupeus keuyang. Mitra kaum dangu. Pangaruh nafsu kapegung amarah teu bisa mudal. Antukna Ani ngajengjen teu beda ti arca. Bari sinar panon ngakebur hurung. Ciri wanci eusi dada nu keur meujehna ngagedur pinuku nafsu ngabulak limpas amarah matak seber nu nempokin. Nyitar siah tetep sumegruk nginghak. Nyuuh kana taneuh anu ngajejemrung pinuhku jukut. Bari beungeut dipeungpeukan ku dua leungeun. Dipirig ku sasambatna nu pegat-pegat matak ngahalas ngarakaca. Sedang Adria tetep murungkut bari hate sereseran. Ngarasa paur mireungeuh bubudena Ani harita. Dina ngabudalkeun amarahna teh sok sieun salah alamat. Hek mubak mabuk kanu tanpa dosa. Antukna diri manehna nu bakal jadi sasaran meupeus keuyang. Mitra kaum dangu sabot keur kitu ana jurelat. Jung Ani luncat ngolebat ka hareupeun Adria. Puguh we keur mah teh tadi oge memangna Adria teh sasatna keur dipupuk ku kapaur dilimpudan ku kahariwang. Atuh barang manehna mireungeuh gerakan Ani kawas nurek ngarekep. Ngagentak manehna luncat ka tukang. Orok kaya sarungna nu dibeberkeun kana canggengna ngadadak udar sarta terus morosot ka hanap nu saterusna meulit kana sukuna. Atunya teu beda we tinu diringkus nu nimbulkeun gerakanana jadi gejed sarta teu antap arah dengan kedebut bae manehna ragragna nangkarak bengkang. Aduh, kasebelan sarung teh nyina kageun sia. Cek Adria bari ngorejat hudang nyel manehna nafsu kana sarungna. Sarta teu antap arah dengan heat bae sarungna teh disepak bakating ku hayang puas meureun. Tapi dadalan anu keurna aspi celakaeun teh aya-aya bae. Kumanehna teu karasa bakating kalimpudan ku nafsu. Yen suku kencana masih keneh kabeulit ku sarungna. Atuh teu ampun deui ari heat suku katuhuna rek nalapung sarung ari gebut deui bae manehna ngajurah roh. Sakali ieu mah ragragna ti teuneut cungcurungna awor jeung taneuh garing. Nya atuh lumayan ngagorowokna oge rada rosa sarta cengar-cengirna rada lila bari teu deureuh pepelengkingan. Aduh, bujur. Pepalengkingan jeung ribut kana bujur sugan mah leupas bujurna nya mitra. Pokaranya kurang teraskin. Sedengkeun anu dipikasieunna mah keur bukbek kawas nu kasurupan. Tangkal suren dihanca ku leungeun buntungna.
dipake mepes ke yang sanajan bener tangkalna teu kerel-kerel. Tapi buah sarta dauna teu wudu mani maluragan, teu beda tinu dikebut ku angin puyuh luluwukan. Atuh rungkun-rungkun saliara mani lebur diluluh sarta terus dirabutan. Rabeng ting balawer dibalang-balangkin. Cager, pohara mitra, hanya kau kabujeng Neng Nong, dinten ayeuna cekap dugi ka dieu heula. Nuhun kana perhatosanana, hapunten samudaya kalepatan, insyaallah enjing urang teraskin. Billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.